panas dia. Apa yang teh? Gancang garingnya. Sampurasun. Rampes. Kabeneran cek moal keur aya di imah. Ya tuh Neni, cak kemana-mana. Aya naon gitu? Iya, katitipan surat di Pak RT. Sakalian we diantarkan ka dieu. Surat naon gitu Neni? Teuing atuh dan nenek oge kabere, tapi can dibaca. Cik mana kadeket suratna? Ya, Mohonnya. Ayo atuh asup ulah ka imah aja. moal rek langsung ulin geus janjian. Janjian yang kabogohnya. Ceng babaturan ceu, nenek mah jomblo. Iya lain gara-gara boga kabogoh atuh. Hoream ceu, lalaki ayeuna mah hese dipercaya. Kabeh lalaki oge pak boy. Neni teu sakabeh lalaki pak boy. Kumaha kitu ceu? Aya Pak Agus, Pak Budi, Pak Yusuf. Sadis menduga istrinya selingkuh, seorang suami tega menyiramkan air panas ke dalam cangkir kopinya. Ya wae berita teh. Nah ya, caninit gawe. Bunda, keur betah di imah ayah teh bun. Betah gara-gara ianya. Bisi ketempuan ku tatangga bun. Moal atuh ya. Ya, surat ti Pak RT geus dibaca? Nges, eta cenah bun. Pak Geto bakal aya tamu ti pusat ka lembur urang. Syukurlah. Pembangunan di lembur urang teh ngarah beuki maju. Tah eta bun, cik atuh pangieunkeun ayah cikopi. Kira atunya daguan sakedeung. Jalur kereta api antara Bandung ke Surabaya putus. Penyebabnya adalah kendala restu dari orang tuanya. Yuk ya, cikopina. Nah bun, senok jorok itu Ngahaja dikocekeun aku jari manis supaya naon bun? supaya irit gula. Tuku sepatu hikmah budaya, bukti saksi ijab. Abah rek edit heula nya. Rek edit ka mana kitu, Bah? Rek kerja bakti Kerja bakti di mana? di lembur urang tong. Pan pagi tuh rek aya tamu ti pusat. Cenah mah rek ngontrol lembur urang. Nyatu hari kitu mah atau mau kemana-mana? Tong. Aduh, otong. Ieu kamar mi barala. Loba sampah urut dahareun. Eken bae we atuh, Bah. Jorok pisan. Beresan ah. Nah, Abah ngatur. Pani kamar otong. Iya imah abah. Nyatu hari kitu mah beresan we imahna. Jirok pisan boga imah teh. Tuku sepatu hikmah budaya, bukti saksi ijab Nuhunnya, kasadayana geus ngersatkeun kerja bakti poe ieu. Sami-sami bah, ieu ge kewajiban Ojon salaku ketua Karang Talurna di lembur ieu. Sami-sami ba, Ece oge sebagai anggota PKK milu ngarojong karena kegiatan ieu. Nya bah, sami-sami nuhun.
Nani mah langsung balik ah. Di mah lo bakeun pagawe ya. Nyasok atuh, norek baralik mau balik. Da kerja bakti ge pan geus beres. Ngan Ojon, wayahna baturan abah di dieu aya pi obrolan. Oh nya bah jeung. Mici, balik ah. Yuk, Ya, barang ya kasadaya. Ya, siap, Bangga, siap. bangga. Nuhun, Ce. Jon, tadi heula. Ari Ojon, tadi ke mana heula? Ampur abah, tadi Ojon telat datang na. Batur mah ye. Geus tisu keneh kerja bakti. Ampur abah, tadi Ojon datangnya telat. Ye, Ojon teh kudu jadi contoh keur pemuda anu lain. Apaan Ojon teh ketua Karang Taruna di lembur ieu? Nya hampura abah, tadi Ojon dites golongan darah heula jang keperluan ngalamar gawe. Oh, pantesan telat atuh datangna. Kumaha hasilna, Jon? Golongan darah Ojon B bah. Wah, lumayan atuh. Pasti Jon diterima gawe. Nuhun bah, doana nuhun. Tah, piingkeun mah Ojon kudu leuwih giati diajar supaya hasil tesna menang A. Geus panen, Jon. Nya, kue pesanan Pak Kuwu. Nah, apa ku pesen hui ka Ojon? Cenah mah jang nyuguhan tamu ti pusat. Nah, disuguhan hui, kuduna oge disuguhan kue atuh tamu mah. Atuh boseneun tamu ti kota diberi kue mah, Cek. Bener, Jon. Jadi kudu disuguhan kadahareun khas lembur urang. Cek, ka mana ieu? Teka tencek mul. Aya acara naon di Cemul? Yang persiapan engke nyambut tamu. Kabayang rame nanya, Cek, pas poe penyambutan tamu. Pasti rame, Jon. Soalna budak sekolah oge diliburkeun. Balai desa oge geus dihias ku janur sia, Cek. Jiga rek kawinan we nya. Cek. Ulah ngomongkeun kawin, Cek. Ojon ngadadak nyeri hate amun ngomongkeun kawin teh. Sabab Ojon kakara anyar putus jeung kabogoh, Cek. Kudu bersyukur, Jon, teu boga kabogoh mah. Moal hambur duit. Hambur duit henteu, kan hambur sabun. Alhamdulillah, Neni beres. Nya, Cek, lamun gawe babarengan mah pagawean teh tereh rengsek. Cukupnya itu kue jang tamu ti pusat. Cukup, Cek, sakitu mah. Nya da duit oge geus beak dibelikeun bahan tarigu jeung gula. Nya, Cek, teu nyesa pisan. Duit ti Pak RT oge beak we dipake balanja kue. Nya Neni darek ditambahan deui, duitna oge. Sarua, Cek, komo Neni. Piraku rek mentaan deui ka warga. Lah, Cek, enggeus sakitu oge cukup. Kau mau minta sumbangan ka Mang Nana mah. Nah, kumaha kitu Neni? Leungeun katuhu mere, leungeun kenca ngarekam. Can sakumaha eta mah. Tuh, salaki ece ayah Amir. Kumaha kitu, Cek? Leungeun katuhu ngopepang, leungeun kenca ngarekal. Sampurasun. Kampes. Oh, Tong. Siapa ya, Tong? Aya mah rek naon kitu? Rek nyamper siapa? Init bareng ka balai desa. Ampura Mang, jika nama si Abah mah jadi indit. Kan tadi kejanjian emang Ojon. Nya Mang, si Abah jika nama mal kuatan indit na oge. Siapa gering? Nya Mang, Ah, maknya tadi isuk-isuk pangijak-jak kene. pan karek pieu kejadian oge si Abah jauh utah-utahan. Sup angin meureun eta mah. Lain Mang, Nah, kunaon kitu, Tong? gara-gara lila teh ngangtung hareupeun kaca eunteng. Siga nama sebel nempo banget serangan. Pas pisan ieu mah teu. Ari ayah bieu geus di mana?
Eta bun, di tukang kaput. Hah? Nah, ngaput naon dari ayah? Iya, ngeletikan calana, gede ting cangkengna. Jangan dipakai isukan, nyambut tamu ti pusat. Ya kok gitu masa kalian we, atuh udah bunda ge itu rek ngaleutikeun. Atuh tinggal init deui bun, deket ieu atuh. Nya gampang ya, kewe sore meh nyalse. Heeh, tah gitu atuh. Cik bun, pangnyieunkeun ayah cikopi. Cik kopi, kan atunya daguan sakeudeuh ya. Jom. Wah, pas ya mah. Iya ya, cik kopina. Tengenah kieu cikopi teh bun. Cik atuh sing kira-kira mere cikopi teh. Nyeun deui Jung. Kopi anu ngeunah, kopi anu bermutu. Kalau atuh daguan ayahnya. Yeuh, ayah, sesuai pesanan ayah, cikopi anu bermutu. Nih asa tiris pisan kieu nya Jon. Nya bah, padahal geus dihareupeun durukan tapi anger we tiris. Jon, kumaha keur isukan Jon? Keur acara nyambut tamu ti pusat. Kang Taruna geus sariap. Siap atuh bah, malahan tadi mereka aya upacara adat ngan teu jadi. Nah, itu jadi. Pajalkeun cek paku biayana. Padahal Ojon teu minta bayaran bah. Eta teh Jon, paku teh kaeraan ku Ojon. Ah, Ojon mah atuh we, ngan pedah poe tadi tepuk gura rasaan Ojonna. Tepuk gura rasaan kumaha Jon? Keur apes we bah. Ojon salah transfer duit 20 juta ke nomor rekening lain. Waduh, kumaha tuh Jon? Coba eta duit mending gede geuningan 20 juta. Tapi untung nanya bah, transferna gagal. Oh, untung kenehnya Jon. Pas ku Ojon dicek saldona, saldo Ojon masih kena 15.000 bah. Tugu sepatu hikmah budaya, bukti saksi ijab Kamananya tamu ti pusat teh, waya kieu can datang keneh. Oh, hanas nungguan ti isuk keneh. Komo Ojon, begadang, ngaronak, nonton main bah. Kabel ante sare maksakeun yo ge tunduh. Sabar. Bapak-bapak, ibu-ibu, sakedeung dige tamu bakal datang. Buah-buah itu tamu ti pusat kota teh. Ah, piraku Jon. Eta mah nu gelo meureun. Tong salah zaman ayeuna mah loba anu ngeprank. Jigana bener ieu tamu ti pusat teh, ngan keur nyamar. Ayo atuh, urang ke sararea. Wilujeng sumping pangersa di lemur skateboard. Manawi bade tuang heula. Embungeun dahar geuningan bah, kumaha tuh? Aduh, Cek. Eta tuh, mana dahareun? Wadahan geura. Urang bahankeun weh. Iya Bapak. Iya mah, teu lumayan nya. Canak. Geningan beres oge nya nyambut tamu ti pusat teh nu diraguan ti kamari. Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu di
pusat sakedeung deui baris nepi ka ieu lemur. Hampura cenah. Tadi kejebak macet di jalan. Waduh, berarti nu tadi teh nu gelo asli. Lain tamu anu ngeprank. Aduh, kepengen Yo, skateboard, sakit sabodor. Daripada ulah menjadi cita paruku, mending surah seri sunat segir babarengan. Yo, skateboard, sakit sabodor. Suka buka tokon, jangan kau mikir kasusah. Mending nonton skateboard di Aldo Channel. Skateboard.